Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ala sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil haqqi basyiran wa nadhira. May yuti'illaha wa rasulahu faqad rasad wa may yusihuma fa innahu la yadurru illa nafsihi wa la yadurullaha ta'ala syai'a. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhal hadirun ittaqullah wa taqullah summa taqullah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi samiil alim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wallahu a'lam bil muradi. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Langkung dipayun manarang sami-sami manjatkeun puji kali syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat kali salamna mudah-mudahan senantiasa dilimpah curahkeun ka panutan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sedayana tiasa ningkatkeun keimanan urang sedayana ka Allah Subhanahu wa taala. Iman anu saras-sarasna, takwa anu saras-sarasna. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Syariat ajaran agama Islam turun ka muka bumi ieu nyaeta ngagaduhan tujuan. Tujuanana nyaeta demi kamaslahatan umat, demi kamaslahatan insan manusia anu aya di muka bumi ieu. Islam sumping ka alam dunia ieu nyaeta dina garis besarna ngagaduhan sababaraha maqasid di antawisna nyaeta hifduddin ngajaga agama, anu kaduana hifdul mali ngajaga harta, anu katiluna ngajaga jiwa, anu kaopatna ngajaga keturunan oge ngajaga akal. 5 hal ieu nyaeta sesuai dengan tujuan Islam. Islam nyaeta agama anu fleksibel. Islam nyaeta agama dakwah anu ngagaduhan asas-asas atanapi ngagaduhan dasar-dasar pokok anu kedah aya. Ciri Islam teh anu kahiji nyaeta teu menyulitkeun, tidak menyulitkan. Nalika Islam sumping dengan menyulitkan berarti bukan Islam. Jadi kahiji nyaeta henteu nyulitkeun. Sebab kasauran Rasulullah, kasauran Allah Subhanahu wa taala nyaeta Islam nyaeta agama anu tidak menyulitkan. Islam melarang agamanya umatnya wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min kharaj. Jeung henteu anjeunna ngajadikeun kasulitan pikeun anjeun dina masalah agama. Artosna nalika aya kasulitan maka eta sanes Islam. Segala parentah jeung larangan dina Islam tujuanna teh pikeun melapangkan, memudahkan kehidupan manusia. Ngan nafsu manusia hungkul anu mempengaruhi nimbulkeun dina pikiran urang sedayana atanapi manusia yen agama teh terasa berat dikerjakeunana.
inna dina yusrun walam yusaddad din ahadun illa ghalabah fasuddidu wa qaribu wa usyribu. Artosna agama Islam teh nyaeta agama anu mudah sesuai jeung fitrah manusia. Ketika tidak sesuai dengan fitrah manusia, maka sanes kalebetkeun ajaran agama Islam. Contohna mana? Contohna orang misalkan dina puasa teu damang, maka kenging orang ngalaksanakeun buka. Oke, contohna orang tiasa ngosor salat, tiasa ngajamak salat, tiasa nalika urang teu tiasa bari tatih salatna tiasa bari calik, tiasa bari calik maka urang tiasa berbaring. Itulah salah satu daripada kemudahan ataupun Islam adalah agama yang tidak menyulitkan. Anu kaduana nyaeta mengurangi beban. Islam teh meringankan beban. Taklilut takalif. Ya ayyuhalladzina amanu la tus'alu an asya'i in tubdalakum. Dina ieu ayat nyaeta umat Islam zaman dulu sering bertanya tentang hal ihwal agama yang tidak diketahuinya. Sehingga dina masalah ieu urang sebagai umat muslim kedua terbesar di dunia, nalika aya ajaran syariat maka urang teu kenging terlalu melihat merinci yang belum kita ketahui. Artosna urang teh tos nu aya dikerjakeun didamelan kalayan sasae-saena segala perintah Allah jeung laranganna. Teu kenging anu di luar kemampuan urang ditaros-taros atanapi sampai kepada ilmu filsafat, sehingga ilmu filsafat bisa menjadikan manusia anu kurang beriman di luar kemampuanana akhirnya tidak percaya karena agama Islam dan tidak mau melaksanakan ajaran Islam. Anu kaduana nyaeta meringankan beban. Artosna Islam teh senantiasa teu ngaberatkeun ka umatna. Terus aya hadis nyaeta dina surah Al-Maidah yen misalkan pelaksanaan ibadah haji. Dina ibadah haji urang diparentahkeun ku Allah ngan sakali anu wajibna. Sehingga nalika ada yang berkali-kali atau nabi anu sanesna maka eta kalebetkeun sunnah. Lau qultuha lau jibat al hajjun marwatan fama zada fahuwa tatawwa. Dina hadis Nabi Muhammad SAW. Anu katiluna asas sebagai moderasi syariat nya eta berangsur-angsur dina ngabina hukum. Islam sumping ka muka bumi ieu teu sakaligus sesuai sareng kenyataan realita umat Nabi Muhammad dina waktu eta. Contohna dina ayat tentang masalah khamar. Ayat tentang khamar anu kurang diketahui, ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir. Itu adalah tahap keempat yang diturunkan oleh Nabi oleh Allah Subhanahu wa taala. At-tadarruju fit tasri. Hartosna aya 4 tahap dina turunna atanapi dina pelarangan khamar. Tahap kahiji nyaeta surah An-Nahl ayat 7. Wa min samaratin nakhil wal a'nabi tattakhiduna minhu syukara. Dina ayat An-Nahl surah ayat 67 Allah Subhanahu wa taala teu langsung yen khamar adalah haram, tetapi khamar adalah ada unsur daripada anggur dan daripada minuman memabukkan dan perasan kurma. Sehingga dina tahap kahiji dampak positifna ayat ieu nimbulkeun sikap kehati-hatian mereka anu tapi tatan sampai menghindari.
Tahap kedua dari turun ayat di Allah Subhanahu wa taala ke Nabi Muhammad dina surah Al-Baqarah ayat 218. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul mihima ismun kabir wa manafi'u linnas Dina tahap kedua Allah SWT merintahkan yang khamar adalah haram tetapi masih ada sisi kemaslahatannya, sehingga dampak positif dina turun ayat ieu maka manusia turun ayat ieu supaya mereka terus melininggalkeun jeung sebagian dia tetap melakukannya atau status ayat rambu-rambu lampu kuning supados menghindari. Tahap katilu dina surah An-Nisa ayat 43. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus shalat wa antum syukar hatta ta'lamuna ma taquluna wala junuban illa abirin. Atasna dina ayat ieu Allah Subhanahu wa taala marentahkeun yen anjeun ulah sakali-kali minum khamar apalagi nalika salat. Sehingga dina ayat ieu bangsa kaum dina nalika eta kaum Arab, sebab syariat Islam sanes pertama kali turun ke bangsa Arab, tetapi aya adat istiadat anu kuat anu kokoh dina masa eta, sehingga orang tetiasa begitu saja Allah tidak bisa menurunkan begitu saja ayat-ayat anu langsung karena pokok perkarana. Sehingga dina ieu ayat memulai tos aya sedikit anu meninggalkan, banyak anu meninggalkannya. Jeung aya deui anu ngalakukeun kebanyakan saatos salat Isya dina wengi. Sabab dina ayat eta yen Allah Subhanahu wa taala marentahkeun supaya ulah nurunkeun dina waktu, ulah anjeun salat dina waktu nalika mabuk. Kemudian tahap terakhir dina turuna dina nalika eta nyaeta dina surah Al-Maidah. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsum min amali syaitan. Dina ayat ieu secara tegas Allah melaknat ka malarang ka jamaah anu minum khamar. Boleh lihat di dua segi nyaeta dina sigatun nahi jeung sigatul amar. Dinya aya kata la jeung aya kata fastanibuhu. Atasna an-nahyu al-aslu fil nahyi at-tahrim. Aya larangan atasna mengharamkan. Jadi saatos ayat ieu kunaon atuh teu langsung aya kata-kata brandy, aya kata whisky. Gitu nya. Sehingga ieu nyaeta kata-kata atanapi bahasa anu belakangan. Dina hadis sesuai dina hadis yang umat Nabi Muhammad teh bakal melakukan sesuatu anu aya anu namana teu aya dina Al-Qur'an. Kenyataan seperti aya kata brandy, whisky pada dina Al-Qur'an teu aya kata saalit oge. Ieu hatosna urang kedah dikiaskeun nyaeta sami halna anu memabukan. Oge ayat anu sanesna nyaeta tentang masalah riba, masalah perbudakan. Ya. Umat manusia nyaeta senantiasa sami derajatna. Inna akramakum indallahi atqakum. Dikupas tuntas dina ayat Al-Qur'an. Barakallahu li wa lakum. Allahumma shalli wa sallim wa barik Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha wa taqullaha summa taqullaha faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi samii'il 'aliim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu
inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, sekali deui kesimpulanana nyaeta moderasi dina syariat ajaran agama Islam teh anu kahiji asas ajaran Islam. Anu pertama tidak menyulitkan, anu kaduana meringankan beban, anu katiluna berangsur-angsur dina membina hukum. Selain eta maka insyaallah sanes asas dina syariat ajaran agama Islam. Mangga urang sadayana ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan segala kahoyong urang sadayana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli wa sallim wa barik amin ya rabbal alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsa ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma adfa'na al-ghala wal bala wal waba wal fasha ma zahara minha wa ma batan min balazina hadha khassah min wadani muslimina ama innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'alna syakuran wa ja'alna syakuran wa ja'alna fi a'yunina syagiran wa fi a'yunin nasi kabiran. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi la'allakum tadhakkarun wa dzikrullahi akbar. Astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.